BPBD Kabupaten Sukabumi mengibrahkan tanah anu rarengat di Kampung Benda, Desa Karang Tengah, Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi, alatan usum halodo, anu ngebelokarkan tanah jadi garing serta rarengat. Eta hal ter dumasarkana kajian ti Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG Bandung. Kepala Seksi Pencegahan dan Kesiapsiagaan BPBD Kabupaten Sukabumi Nanang Ngeceskin, taneuh anu retak dina imah milik warga anu karandapan di Kampung Benda, Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi, alatan nincak usum halodo panjang anu kaalaman sababaraha bulan katompernakeun. Usum halodo panjang ngabalukarkeun taneuh jadi leuwih ngahgar tapi karetak anu jerona 5 meter. Eta hal teh dumasar karena hasil kajian anu dilakonan ku pihak PVMBG di lokasi taneuh anu ngiser sababaraha waktu katompernakeun. Minangka tareka pikeunjing laretakna beuki ngalegaan, BPBD ngurug eta taneuh anu retak sangkan henteu nguniangkeun bahaya. Lian ti kitu BPBD nyendekeun 42 imah milik warga anu samemehna kaancem horeng aman keur ditempatan deui. BPBDG meredih warga sangkan leuwih waspada sarta upama hal anu sarupa karandapan sagancang nalaporan ka pihakna. Hanya ada dua rumah ini akibat daripada penggerakan tanah dari kekeringan, bukan dari hujan ya, bukan dari arus hujan. Hanya antisipasi takut bila mana hujan, tapi kayaknya aman. Jadi bisa menghimbau kepada kepala desa, bisa menghimbau bahwa masyarakat bisa masuk lagi ke rumahnya masing-masing dalam keadaan aman. Budi Setiawan, Bandung TV.